ari jalma anu beragama teh aya jalma anu cicing di tempat, cicing dina hiji kalakuan teu ningkat. Aya jalma anu ngeureuyeuh berjalan terus ningkat marifatna ka Gusti Allah. Anu berjalan, anu ningkat terus, salikin ngarana. Anu teleumpang, eta kelas abidin, anu manehna ngalap cukup, ngarasa mahi, ku ilmu jeung amal anu geus dilakukeun ku manehna. Teu perlu kana tambahan deui. Hayu salik. Sakumaha maklum salik kitunya. Almasi alal maqomati bi ilmihi wa halihi. La bi ilmihi faqat. Kudu apalnya, syukur mun apal jeung Arabna. Hansabna setik-setik urang ngupingkeun terus penerangan-penerangan salikin. Anu nambah jalan. Ke urang teu apa ngaran-ngaranna acan gitu. Dina sebut salikin teh. Bisa kalian ngaranna gitu urang ulah sampe teu apa. Almasi alal maqomati bi ilmihi wa halihi. Hai salik teh jalma anu berjalan mapai maqom ku tingkah hatena jeung ku amalna. La bi ilmihi faqat lain ku ilmuna unggul. Berjalan ngeureuyeuh. Mantak keur urang kitunya. Supaya kasupkeun tina sapalihna. Golongan salikin pek leumpangkeun. Hate urang sina berjalan menuju terus ka Gusti Allah. Namun can nepi ka Gusti Allah ulah eureun di tengah jalan. Tepati-pati arifin salikin eureun dina hiji perjalanan kecuali digero deui. Digupai deui ku perjalanan seterusna. Cara urang leumpang arek tujuan ka Jakarta, lamun tepi ka Karawang teh ulah cicing di dinya. Ulah kena-kena di dinya rada rame. Ulah cicing di dinya tamah lain tempatna cicing, tujuan urang Jakarta. Geus nepi kana pikiran-pikiran urang dina ibadah, jaman beragama. Nepi ka surga itu kitunya. Nepi kana ganjaran untuk di dinya panungtungan perjalanan teh wana ila rabbikal muntaha saenyana perjalanan teh intihana ka Allah. Tanapi kalau mah terus mah jelas salikin kudu lempang. Dahar urang sina leumpang mun tadina dahar sama sekali goplah terus ngedempang timimiti maju nepi ka angeusan dahar anu balik pisan ka Gusti Allah leumpang keneuna mah sina sakali dahar teh aya anu eling dua huap tilu huap atuh terus dilatih dengan harapan engke setiap kegiatan seperti dahar itu terus balik ke Allah timiti lebih katuntu. Diulang deh gitunya. Penerangan oka pungkur sempat dicarioskeun. Sapeta fungsina
luar biasa pengaruhnya karena hati orang. Dahar diatur ku Kanjeng Nabi, tujuan dahar teh pikeun buat ibadah. Ibadah dina hukum tasrif, ibadah dina hukum taklif. Ibadah ritual urang sholat wiridan atau ibadah sosial digawe urang di sawah, di kebon, eta ibadah. Ulah disia-siakeun nya ka sawah teh. Sing jadi ibadah, ciptakeun sing jadi ibadah. Eta lamun ibadah rek kenalkeun sholat tungkul. Ibadah teh. Cara pikiran-pikiran jalma nu awam. Ibadah teh sholat teh tungkul. Eta lamun rek kenalkeun sholat tungkul, sapoe sabara menit. Lamun 5 waktu upamana. Di aplena kali 5 menit. 25 menit. Sapoe-sapoe ting balik ke Allah. Itu pun sholatnya masih perlu koreksi. Nu direken elimanya nu ibadah nu balik ke Allah. Sanajan bari sholat. Ayo bari ke elimanya teh kasukeun hakikatna ibadah. Kontroliku urang sakali sholat. Sabara kali. Nu elingna ke Allah. Leutik pisannya, lamun tina 5 menit tadi persawaktuna. Da moal samenit tu balik ka Allah namanya. Setengah menit kuning meureunna nu balik ka Allah namanya. Eta we da timiti takbir nepi ka salam teh. Ning jarang pisan balikna ka Allah nya. Kadang-kadang hapruk, kadang-kadang nerjamah kitu nya. Kadang-kadang inget kana ganjaran, kadang-kadang ka ingetkeun teh siksa kitu nya. Tenepi ka Allah. Lamun tina 5 menit, samenit mah 5 menit sapoe-sapoe tingin eling urang. Mangkaring 24 jam. Kali 60 menit kitu nya waktu teh. Maka cek Allah ana fi doni abdili. Kami ngahukuman ka jelema kumaha sangka manehna ka kami. Hanya orang yang sadar lamun ayeuna urang ditimbang amal urang. Sapoe-sapoe ting 24 jam. Anu dipake eling ka Gusti Allah ngan 5 menit. Kira-kira lamun ditimbang tak berat ka mana? Berat kana eling, berat kana teu eling. Geus bisa kabaca ku urang ieu. Mantap cek Allah kami mah kumaha pikiran maranehna. Kumaha kesadaran manehna. Saya tikting ya. Namun yang ngandalkan ibadah teh sholat tungkul. Bari sholat oge teh eling. Ciptakan kurang. Kasawah ciptakan jadi ibadah. Kekebon ciptakan jadi ibadah. Ke kantor ciptakan jadi ibadah. Ke tempat pakulian urang ciptakan jadi ibadah. Nyata. Kunepi naka Allah ngaran ibadah teh. Ibadah tinyan kahadean fastabiqul khairat. Ari hakikatna hade eta jalma keur balik hatena ka Allah. Ari hakikatna goreng eta hate jalma keur teu balik ka Allah. Kan kitu. Ibnu Athaillah ngadawukeun kegera kepenak deui eta keterangan. Hakikatna hade mah eta we hate jalma keur balik ka Allah. Dina salat atau di luar salat. Hakikatna kagorengan lain kawin lain di bahasa kitab nama hakikatna adab. Hakikatna ganjaran balik ka Allah, hakikatna adab dina kitab nama. Pohonna ka Allah. Sapenting ge urang kudu ngadikte. Najrib. Ngulang deui, ngulang deui. Karena kalapan urang dikoreksi ini, dikoreksi deui. Kebenaranana itu. Termasuk dahar. Kacida pentingna perhatian dina dahar. Nasabna. Dokangin Nabi kene, dawalal haram, horojal haram. Namun perkara asup kana diri urang teh haram, kaluarna teh haram. Artina naon? Maksudna dina nalika urang ayeuna anu dimakan haram
Oke. Energi hasil tenaga tina makanan eta resep nate kanahanan. Jatna anu kanapanon kekuatan ningali haram resep nate. Namun tadi tina daharna anu haram teh. Namun jatna energi na gitunya jadi kekuatan karena lumpang suku na gitu haram resep na di lumpang nate. Dahalal haram, parajal haram, masuk makanan haram, keluar lagi energi tenagana, resep nanti tanah haram gitu ini. Beh dia nak subhan resep nanti. Tadah kanya Nabi. Tulih kan itu na. Kubadul hukam didahukan dari. Man asrafat bidayatuhu asrafat nihayatuhu. Saja manusuluk asal nama itunya maksud nanti. Mimiti nate caang atena ahwalila terus kena ge jadi caang we atena namun dina awalna poe atena hanya terus we ge hese hese caangna eta keterangan dong keulang di kanadahar maka serakut bidayatu saja manu caang mimiti na dahar tan mimiti nate. Mana selapat bidayat itu usaha zaman mencorong mimiti na caang kerdahar nate balik ke Allah eling ke Allah tajali jelas ningali ke Allah kan apalna tajali apal yang ngarana keripai ini cerai sekenta kerdahar te upamana tengaku etate pagain urang tengaku bisa urang dahar te tengaku tenaga teh ladang dahar Allah sama jadi mutlak gitunya. Tapi pilihan urang mah kaca angarannya dahar gitu. Asrafat bidayatuhu. Asrafat nihayatuhu. Untuk nengke hasil. Energi tenaga tineta makanan anu dimakan bari halal bari caang. Insya Allah. Asrafat nihayatuhu. Caang deh nengke. Tenaga nate nya anu hasil tina makan anu dimakan halal bari caang insyaallah engke tenaga nate resep caang we mun kasawa caang balik ka Allah jadi tenaga macul-maculna balik ka Allah tenaga jadi tenaga nate balik kana panon ningali-ningalina bari eling ka Allah terus kitu ya harian kitu nya anu kurang sehari-hari dilakukeun perlu diuji ieu. Ulah sekadar dengar. Ulah sekadarna urang pengalaman nu dites ku urang dites. Ira ku salahnya dawan kangge Nabi. Dicoba ku urang. Dan enak dahar hiji dohirna nu halal bener. Jadi asupkeun ka ruang dapur perkara anu diragukeun kehalalanana. Sablamun urang ayeuna ngasupkeun makanan ka dapur anu diolah di dapur dimakan ku saimah-imah urang bari teu halal sok semua lamun haram sareng urang ngaracun ka urang jeung ka keluarga urang hiji dohirna benar-benar halal kadua ketika makanna itunya benar-benar eling dicoba kurang cobanya. Menang 40 poin mari coba rasakeun nya henteu buah tina dahar anu caang jadi tenaga caang di kadituna buah tina dahar anu bari eling teh nya kitu tenagana jadi eling kaditu ladang dahar eta teh kira ku salahnya dokangin Nabi kira ku salah hadis-hadis Nabi gitu. Ngan urang na we jadi lindeuk. Penerangan mah penerangan gitu nya. Rek praktekeun kumaha carana imah kana ilmu. Ini susah amat. Boro-boro neangan sorangan urang mah nya. Aya celah cek batur oge. Ini hese ngalakukeun atuh. Eta rek mindahkeun penerangan kana harian gitu nya. Mindahkeun penerangan kana kejadian sejen. Hese gitu kekannya orang
sanggesna aya nu pangpindahkeun, aya nu pangnundukkeun kitu nya. Hese diwa aya nyoba. Geuning 40 poe nyobana. Kapan cek kangena bini? Sajalma anu makan makanan haram sekali 40 poe mah ijabah. Sugan geus 40 poe eling terus mah daharna. Rada bersih-bersihan atuh. Sugan geus 40 poe mah diatur bener ulah anu masukkeun anu haram kitu nya. Karena diri orang sugan, rada miang-miangan, kirang barang bersih atau ulah na menting, we ngocok na gitunya. Darah orang, daging orang. Ditanya Nabi, 40 poe, mau ijabah doa, artinya sekali makan, 40 poe masih kena aya energi na. Masih berjalan, encan katuker ku energi sejen, 40 poe. Jadi 40 poe, tina sekali makan haram, 40 poe ke depan gitu ya. Mau ijabah doa. Adapun ijabah, ijabah istidroh gitu. Malin istijabah, ilin ijabah nurrohman. Dipapari, dipaparin nama. Engkau bari haram, ya barang dahar nama. Tapi dipaparin, ya pementana. Istidroh gitu. Sungkuna. Dain paparin, anu dibarengan jeung rahmat Allah. Dan hatina orang tehayang gitu ya. Dipaparin kagumbiraan, tapi siksa di jerona. Dipaparin keuntungan tapi bahaya di jerona. Kalian ngarepkan anu kitu urang bae. Ngarepkeun teh anu lamun dipaparin ku Gusti Allah teh benar-benar rahmat Allah. Selain daripada bisa dinikmati di dunia, dinikmati lebih nikmat deui di akhiratna. Da segala sesuatu anu kurang dilakukeun, anu kurang dijalankeun di dunia, aya akibat di akhiratna kabeh. Dan lolos tina hisaban, dan lolos tina timbangan ke akhiratnya. Bakal jadi pertanggungjawabkan kurang, eta kabeh. Maka, ulah lindek-lindek itu, sing jaring has, otak nanti, si akal, sing panginas, gitu. Sing nyaring, katanya. Ulah loyo, gitu. Ngesteling, teteling, gitu terus, ke loyo, marana. Nah, sekali-kali datang temanya eling jadi pertahankan matema sekali-kali datang dari jalan eling ke kau bisa Allah jadi perhatikan gitunya jadi hormat jadi muliakan jadi telah perhatikan kurangnya dicuekkan malah eling ya elingnya kan antep eling berarti hormat datang kurang mau datang eling ke orang teh. Hormati muliakan, didama-dama kurang, diingatkan. Dicekal pagi kurang. Supaya matu, supaya betahkan ini diri kurang gitu ya. Itu si eling teh. Kurang mah ya, sekalian eling sekali-kali pemateman. Cuek we, sugan asa kedatangan anugerah anu hebat. Itu ya, kurang mah. Pada itu paparin ti Gusti Allah anu istimewa. Kaya istimewa diberikan ke orang, itu dihormati. Ya tuh mau betah di orang lagi. Mumina katamu teh mata maripat kalau teh tamu datang ke orang ada tukang goblat ya namu ke orang dicuekkan ke orang ya mungkin dah itu betah kan. Tamu datang ke pribumi pribumi na monyong nya coba kira-kira kuat sabaraha poe namu orang di jelema anu pribumi na monyong wae. Dua jam aya balik deui nya jauh-jauh ge. Ipiribumi na monyong wae mah.